rarudat wae hirupna teh Bu. Rarudat wae. Coba kiranya begini aja, jangankan tidak puasa, nu puasa na cek Nabi kemudian dia gagal, itu nggak akan terjadi pembersihan 3 ini. Ya, begitu. Karena ibu-ibu teh Bu udah ngomongkeun batur, asin meni parameng nuju saum. Engke atuh cenanya ulah ayeuna teu paruku. Atuh cenah da hoyong ayeuna saket ape ju 5 menit asin aing nuju puasa cenah engke we asin Syawal insyaallah. Geus dibajaan geula ieu cenah. Atos aya 5 warung ka ngomongkeun batur cenah insyaallah. Dibajaan heula mah nya atuh rek ngomongkeun batur direncanakeun. Refleks ngomongkeun batur mah. Jadi nah ini bapak-bapak ibu-ibu. Nah kenapa kecenderungan seperti itu? Punten Pak, laki-laki kan cenderung tidak berpikir, tidak ada untuk mempola tubuh akan bagus, kulit akan seperti itu, enggak ada. Sok ibu tinggal di supermarket, dalolobana keur kulit awewe, keur kulit laki mah jarang aya nu nyok di ngajengjeng dina etalase jarang, keur awewe hungkul. Nya ngajengjeng teh mimiti rambut nepikeun ka dampa sampean aya keur awewe mah Pak. Model ibu-ibu dicukur, dah lalaki mah dicukur 15.000 TPH kabehanana. Ibu-ibu coba ngatur bapak ngurus rambut sabaraha tuh Pak lalau komorek lebaran kieu. Ih, eta teh. Nya ge ditung pan ari hayang katinggal di jero teh siga anu enak. Nya. Tah, karena apa? Karena kembali lagi Bu. Ini yang ngatur di posat. Allah ciptakan di posat itu di otak kita. Makanya innamal a'malu bin. Kenapa amal tergantung niat? Karena diatur di sini. Diatur di sini. Hebat sekali niat. Makanya kata Rasul, paman kana hijratuhu. Barang siapa yang dia niatnya untuk dapat wanita, untuk menikah, dapat wanita, Pak. Kalau dia niatnya untuk dapat dunia, dia dapat. Kalau niatnya dia karena Allah, dia dapat. Kenapa? Punten, Pak. Lipostat di otak ini ternyata sesuai dengan zon kita terhadap Allah. Dan itu diijabah. Eta hebat nate. Ngaji hoyong kenging jodoh meunang jodoh sok asa tong dirobah we niatna eta we lah pantengkeun ya Allah abdi ya menang jodoh pengajian sugan we anu daekeun ka abdi tong susuganan cing yakin we jebret dia da meunang Bu naon margina iya diatur dan dia dan Allah tergantung zon kita. Allah kan tergantung zon kita. Kalau zonnya begitu ya dapat karena ini. Nah begitu paham ya? Ini detok semua. Nanti saya jelaskan secara teori untuk mendetok dia batin itu dengan apa secara spiritual. Kemudian yang kedua al-qalb. Nah ini coba Bu hari nyeri hati belah mana? Nyeri hati belah mana? Hese atuh so Pak Ustaz saya sakit hati mana Bu belah mana? Buka syukuran buka ke dia begitu kan dah teka tinggali atuh Pak. Karena apa? Karena batnun, qalbun, pikrun itu semuanya ditutupi oleh Allah oleh organ yang lain. Pikiran ditutupan ku kepala, hati ditutupan ku sodrun, kemudian batnun ditutupi dengan kulit ini. Nah ini nggak akan ada terlihat. Kenapa? Karena yang tahu penyakit itu bukan ahli medis, yang tahu penyakit kita. Urang nu boga anu boga panyakitna batur mah teu apaleun nya ge itu sakola nepikeun ka punten dugikeun ka luhur anu apal panyakit mah anger urang sakitu we naon sabab aya di jero urang atuh Pak coba Bu Ustad abdi mules jeung Ustad duka atuh da abdi mah henteu tuh kan kitu mun abdi nuju mules ieu bae nu mules mah da abdi mah henteu atuh sakumaha atuh Ustad nu teu ngaraos nya moal dan teu mules atuh coba yang ngerasain mules itu kan dirinya. Kalau ibu datang ke dokter, itu dokter kasih obat mules begitu aja. Tapi anu ngarasakeun saha? Manya ibu joki jeung bapak aja. Dokter, abdi teh mules. Sok atuh buka abdikeun transferkeun mulesna kumaha? Enggak bisa. Karena yang tahu penyakit adalah diri kita sendiri. Dan ini oleh Allah sengaja ditutup. Semua organ ini ditutup oleh Allah. Lamun dibukakeun jero beuting moal kuateun Pak moal. Sok ibu tahu jero patuangan kapayang teu urang sakalian ngabesret hayam nya hayam we dibesret ku urang rek dituang ususna teh urang teh atuh lalawara marsihanana teh da hese atuh teh nya komo ada urang kenapa ditutup oleh Allah semuanya. Nah di sini al-qalbu yang kedua. Nah makanya di Quran ada ya surat Ali Imran 133 134 ya
Jadi orang yang hatinya bersih, ketika ada orang yang dia itu punya ataupun dia punya salah pada dirinya, wal afina aninas, dia dimaafkan tanpa masuk hati, begitu aja. Tidak masuk hati. Mah, hampura bapak, sok dihampura ku bapak. Ngan awas pak, ulah sakali-kali deui mamah teh moal leungit dina hate, teh henteu total teh. Ngahampura kitu mah teu total. Kalau ingin ibu menghampuni total, lepasin semua dari pikiran dan hati kita. Eta disebut al-qalbu teh. Pas sama hampuranya bapak, 2011 kayak kene. Ayeuna geus migawe deui nu anyar cenah. Tah mama teh nyeri hate. Wah, ibu teh jadi hate ninggal ka di. Mana atuh hatena? Dah hese. Makanya kalau ibu ingin memaafkan total dan itu menjadi ciri orang takwa, bersihkeun tina pikiran jeung hate kira sok. Nah eta teh hese apa teh? Hese lalawara. Kade nya rata-rata lamun batur boga salah ka urang, dihampura ku urang dina memori napal keneh. Jalani takwa mah henteu kitu. Walaupun dia itu ataupun ketika dia minta maaf, di memori dihilangkan. Engke di mana dosa nu anyar deui we, nu kamari mah tos teu aya. Tah teh kedah diajar Bu dina ilmu jiwa menguatkan itu. Dan orang yang seperti ini jarang dia terjadi gangguan jiwa. Kenapa? Karena dibersihkeun sadaya. Tah kolbun teh gitu eta teh. Sok Bu diajarnya, ibu bapak diajar punten. Kalau bapak-bapak cenderung bakal netral, kalau ibu-ibu napal ibu-ibu. Lalawara. Saya sendiri yang tahu iya gitu. Bukan menyalahkan, wajar karena emang perempuan yang dia selalu di memorinya selalu diingat-ingat. Mata punten, mun bapak masihan artos ka ibu, terus kacokot deui 5.000 inget keneh teh Pak. Nya sakapeung urang masalah ki matara tara diinget-inget sabaraha we ari sih mah moal. Naon margina ieu memorinya kuat, memorinya kiat. Nah, seperti itu. Maka ibu di sini kuncinya. Sok diajar ngahampura dosa, bersihkeun total dina hate jeung pikiran. Lamun hoyong sehat sakitu. Tapi di bulan Ramadan ini didetok. Laras Pak. Iya bersih kan ya? Tok ayeuna dinten ka sabariji? 28 bagi yang Minggu, 29 bagi yang Ahad, Sabtu. Ya, iya. Ini detok, udah 29 hari nih, 28 hari nih Pak. Dah beda karena HTG-nya. Rada bersih HTT-nya bulan Ramadan mah nya. Sia nu tadi teh gini bersih HTT. Dari asa aya ngewa bulan Ramadan mah. Kita sampai seperti itu. Kenapa? Karena ini bersih dulu dari sini. Nanti kalau ini bersih, kayak ini ada pengaruh. Nanti karena pikiran bersih, plong pikiran bersih. Teu aya suudon teu aya. Nya, sok tinggal rek lebaran aya nu saruudon tahara. Nu lebaran tiap jelema dicalukan geura keur lebaran. Kan ieu sineuling heula aya kue. Pan biasa ge tara nyalukan atuh Pak. Wah, wios da abdi ge gaduh. Eta anu kue teh di tanggal 25 anu teu meunang dibuka teh gini kan. Nah. Yuk. Incuju asli kue, saengke keur lebaran. Oh, eta budak. Ngahulang we kieu. Da budak ngapa apaan kue keur lebaran. Urang we mun segala dicari. Nah, pikiran ini, tapi ya Pak, jalur mekanisme siklusnya begini. Ini tenang, ini bersih awas, bersih patuangan, bersih hati, tenang pikiran, dia tidur nyenyak. Nah, tidur nyenyak. Tinggal Bu, enjingan bade lebaran, talibra. Nu teu sare mah eta mah kaganggu we. Nya. Dan naon da urang mati berarti aya naon kajaban nu aya uruskeun nya berarti kaganggu pikiranana. Aduh ustad abdi mau mentakbir teh bisa sare nya da nguruskeun naon sakitu we berarti kaganggu ieuna patuanganana nya moal bisa eureun. Kalau ibu nanti lihat bapak, lihat ini tanggal 1 di sini oleh Allah didetok. Maka ketika terjadi detoksifikasi secara total, ini namanya fitrah. Nah, paham sekarang? Yang disebut dengan fitrah itu adalah apa? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang lahir fitrah. Kenapa? Punten Pak. Bayi bersih perutnya, bayi bersih hatena, bayi bersih pikiranana. Bayi tidak pernah memikirkan sesuatu ketika dia ada kebutuhan disiapkan oleh Allah.
Non sababna fitrah. Orang yang fitrah, orang yang fitri itu ataupun kebutuhan dirinya disiapkan oleh Allah. Kalau bayi lapar tinggal nangis udah disiapin susunya. Tara aya bu orok neangan heula ci susu. Justru non orok mah mun ceurik geuwat indungna nuturkeun. Mana budak teh ceurik? Wah, langsung lek ka budaknya. Naon sababna? Disiapin oleh Allah. Kenapa usah disiapin? Kan fitrah. Nah, urang kudu ripuh heula can fitrah. Dan anu fitrah mah moal, anu fitri mah disiapkeun ku Allah. Kenapa disebut Idul Fitri? Bersih kabehanana ieu. Ibu bersih sadayana. Tapi kan kapangih jeung jelema teh nu sudon teu, Pak. Jelema pagelak dah. Bunga we nu aya. Nya, bunga nu aya. Justru kamari lebaran teu bisa. Jadi urang teh bari ngunggok jeung eta deui jeung gade. Pan ayeuna mah jelema teh loba papangihnya. Kenapa? Karena semua dibersihkan. Ini yang disebut kullu mauludin yuladu alal fitrah. Paham semuanya ya? Sok sakitu we. Kieu Bu. Ini bersih dari halal, dari haram dan syubhat. Hate bersih teu aya panyakit-panyakit hate, hasu, duka itu teu aya. Ieu tisu aya suudon. Ibadahna ge raos, Pak. Ibadahna raos ge sok. Ngadoana ge ya Allah. Maka innalisaimi farhatani. Orang yang saum dapat dua kebahagiaan. Pertama, ketika dia fitrah yaitu buka, yang kedua ketika dia bertemu dengan Tuhannya. Punten Bu, ibu bapak mayun ke Allah, tidak ada barang yang haram dan syubhat. Hate keur bersih, pikiran keur husnudon ke Allah, dakhala jannah. Dakhala jannah. Kunci mah eta we. Hayang ka surga bersihan ieu nu tilu. Nya. Kenapa? Karena kata Allah ataupun kata Allah dalam hadits qudsi. Ya, la tamutu, jangan kau mati illa bihusnudzan billah, kecuali ketika Anda berbaik sangka pada Allah, dan berbaik sangka ada di sini. Nah, di sini berarti bersih eta. Dah. Mulai kapan ayeuna mah? Secara kejiwaan. Ya, mata keningan aya jami yatim, dia itu bajunya lusuh. Kemudian bajunya lusuh, sobek. Kemudian dia menangis, dua orang itu di pinggir masjid. Kemudian Nabi datangi, "Dek, kenapa kau menangis? Ini kan hari Aid." "Saya tidak punya walaisa aban wala umman," katanya. "Aku tidak punya ibu dan bapak." Oleh Nabi, dipangku ku Nabi, dibere baju nu anyar. Dibere, di bajuan, di manian ku Nabi, dibere baju nu anyar. Kata Rasulullah, tidak boleh Anda melihat di hari Id ini ada orang yang dia itu meminta-minta dan ada orang yang sedang tidak bahagia. Maka Anda yang berbahagia, salurkan kebahagiaan bagi mereka. Begitu. Tah eta teori sedekah yang paling bagus. Teori sedekah yang paling bagus adalah apa? Kalau tidak mendatangi orang miskin, maka orang miskin biar datang ke rumah kita. Kenapa? Harga diri orang miskin itu lebih harus dihargai oleh kita. Ya kemarin kan ada yang ini Pak, ada yang dikasih buat buka dilempar, ya viral itu, dilempar, dan itu dilemparkan. Orang bully orang itu, oh sana, sakitu miskin sana, dia itu tidak menghargai orang yang bukan. Kalau saya melihatnya dalam ilmu jiwa bukan gitu. Orang miskin harus dihargai. Peragi meresek-resek letik, hayang di video, nya puguh dialungkeun atuh, nya hargai orang miskin. Kenapa? Kata Umar, kalau Anda sedekah, hargai orang miskin. Karena orang miskin tidak mau diekspos. Kade, nu miskin ge Bu aliman, da boga harga diri tuh miskin ge. Ya. Kenapa? Karena dia punya harga diri. Makanya Umar kalau mau menyampaikan sedekah dan zakat itu datang ke rumahnya. Dan tidak boleh ada yang tahu. Begitu. Kenapa? Karena Umar tahu orang miskin pun dia tidak mau disebut miskin. Tapi yang salah kata Nabi, apabila dia kaya tapi nggak miskin maneh, tata teu meunang. Sakitu loba sagala ngantri we eta mah. Nya, sakitu boga ieu keukeuh we hayang keneh. Nah, ini yang kata Rasul tidak boleh. Kenapa? Harta yang haram diantaranya adalah apa? Apabila dia mampu tetapi dia ingin seperti orang yang tidak mampu. Itu enggak boleh seperti itu. Tapi lamun anu miskin ku urang kemudian dibagi, itu jangan di ini, punya harga diri. Punya harga diri. Kade Bu nu miskin teh. Makanya kemarin ngabuli anu narima. Kata saya bukan begitu. Justru Anda yang ngasih, kenapa atuh nu hayang dipilem wae? Kenapa hayang dipilem wae atuh? Dan nu miskin ge boga harga diri atuh. Nya.
Makanya Umar kasih gitu. Kalau Anda mau kasih sedekah dan datangilah rumahnya supaya dia harga dirinya naik. Dan itu jadi pahala yang sangat besar. Oh itu Bu, hesek ieu teh. Hesek lalawara. Ieu teh mun urang rek merek teu katingali batur teh teu ngeunah. Nya, teu ngeunah ieu teh lalawara. Cenah ieu teh aya nu masih teh nu ninggalna, teu aya. Awas Bu, beda ya, menghargai. Kita ngasih kepada orang yang beda dengan ngasih kepada orang yang miskin yang harga dirinya direndahkan, itu nggak boleh. Nggak boleh. Tapi kalau ngasih biasa nggak apa-apa. Saya kalau ngasih door prize, tidak naon door prize. Ya katinggalinya. Saya kan Ustadz kapayun sana. Iya aya THR di jamaah Alfitroh. Iya mah contoh, iya mah. Ini contoh ya, saya belum dapat, cuman ini contoh gitu kan. Silahkan, makanya nanti langsung penyerahan. Nah itu contoh gitu kan. Ya, begitu ya maksud saya. Sok Bu, sakit heula. Udah paham semuanya ya. Kata kuncinya udah. Nah, sekarang ketika ini dibersihkan oleh apa? Di bulan Ramadan ini. Nah, ku ibu dia nyambungkan Bu, Pak. Nah, tos detox na ya. Ya. Kita jam 9 beres ya. Mohon ngalah tuluak lieu kana jam. Ngalah tuluak lieu kana jam. Nah, ini batnun. Ini al-qalb ya, al-bat, kemudian al-fiqh. Coba apa yang harus kita lakukan untuk membersihkan tiga ini dalam konteks spiritual, ruhiyah? Al-batnu ini dibersihkan di akhir Ramadan dengan zakat. Nah, itu kan nyambungnya. Nah, siapa yang wajib zakat? Wajib pokoknya mah zakat mah. Ieu mah rek nu miskin rek nu beunghar kaluar heula we. Nangke nu miskin bakal menang deui sakitu we. Nya. Ya Ustaz abdi bobogoh zakat. Pan dibersihkeun beuteung. Bisi aya nu haram jeung nu subhat. Walaupun Anda miskin, tapi nanti Anda akan dapat lagi. Malahan kalau dia zakat, maaf ini 30.000, orang miskin mungkin dia akan dapat 150.000 sebagai bagian dari miskin. Tuh langsung dibalas ku Allah. Ya. Aya nu 30.000 nani berat. Aya narimanan 150.000 meni hampang. Nya. Tah eta jelema teh sakitu. Atuh satahun sakali tinggal di sakitu. Sabaraha kilo lamun make beak? Kan? 2 kilo? Sok pangetangkeun ku ibu. 2,5 kilo dibagi 360 poe. Sabaraha eta? Sakitu. Nah, mun mikir heula atuh. Meni lebar cenah zakat cenah. Gitu. Nah, lain di dia ya. Lain di dia mah insyaallah. Ya. Ini pasti bukan kalebar Bu sakit. Ya. Nah, kenapa? Karena di sini. Boleh gak zakat sama istri? Kan? Boleh zakat sama istri? Kan? Ustaz, bolehkah zakat dengan istri? Dengan istri boleh? Temenang atuh. Zakat ngalamun teu ke duit ku beas. Manya ya zakat ku pamajikan kumaha? Pak Ustaz abi zakat ku pamajikan teu meunang. Nya, ku beas ku duit, lain ku istri mah bapak bea atuh pamajikan. Ya. Ya, begitu. Jadi ini ya, kenapa boleh dengan uang? Logikanya gini, kenapa boleh uang dengan beras? Karena prosesnya adalah ke sini. Prosesnya ke sini. Jangan debat lagi, jangan didebat lagi. Oh harus pakai beras katanya. Oh harus pakai ini. Kalau nanti teorinya adalah makanan pokok, nanti setiap orang berbeda. Malahan saya ketemu dengan orang yang tidak bisa makan beras, Pak. Eta mengagodogan mie, we ngapoe jeung enog, manya zakatna ku enog jeung mie. Udah ini, pakai ini. Itu namanya qimah. Untuk apa? Karena proses psikologisnya adalah mengeluarkannya. Nanti dia menerima outputnya apa dulu. Kalau rata-rata output itu kecil Pak. Tapi apa? Inputnya lebih besar itu.
Bener punya. Nu miskin zakat 30.000, menang di amplop atau di panitia 150.000. Itu kan inputnya besar, outputnya dikit dia. Dia keluar. Nah, da teori Quran atuh Pak eta mah. Teori Quran. Kenapa? Anda sedekah sekian atau zakat sekian dibayar oleh Allah, teu kudu dikalkulasikeun kitu mah. Eta mah geus yakin aya sakitu we. Ngancing yakin ngaluarkeunana gitu. Geus atuh da mun sorangan cenah 30.000 teh ari abdi cenah 18 urang di imah. Nya 18 kali 30 sabaraha tong dipikiran. Ya. Kenapa? Punten, nggak ada orang yang dia ngumpulin zakat dari mulai 1 tahun, nggak ada. Da zakat masuk ngadadat. Buat apa fungsinya? Kan ada barang yang masuk ke kita itu tidak tahu apakah dia subhat atau dia itu haram. Urang teu apal Bu, lalawora da teu bersih kabehanana. Sakapeung urang teh ari zatna mah halal tapi buat teh eta teh pesalaki mere duitna teh tinu naon teu apa? Tah dibersihan ku ieu. Dibersihan ku eta jeung teu gede 2,5 kilo nya. Kartos. Sakitu Bu, enteng cara memahami. Alhamdulillah. Kaluarkeun tah zakatna. Ieu teh murudul ieu teh. Ieu teh murudul ieu teh. Tenang teh. Perutnya bersih, kolon cleansing yang tadi dengan saum, maka lapisan-lapisan ataupun bagian-bagian perut ini pun dari yang halal dan haram itu dibersihkan dengan ini. Makanya disebut zakat fitrah. Zakat fitrah. Malah nu loba duit mah Pak Ustad ieu zakat fitrah abdi 5an tapi abdi namihan cenah kaos sedekahna wios abdi mah 50.000 we cenah ieu langkung 20.000 wios sedekah we tah eta lebetna sedekah nu ieu ngabersihkeun Ustad ngabersihkeun eta ge sarua nya itu Bu jangan orang sehat jiwa tidak berpikir menerima tapi dia berpikir mengeluarkan nanti pun dia menerima itu begitu tong mikiran narima wae mikiran merek kayak gak narima sakitu ya iya selama dia mustahiknya yang 8 ada silahkan asal sesuai mustahik karena mustahik zakat itu kan ada itu ada 8 kan 8 itu untuk mengapa. Kenapa? Karena innama shodaqatu ada untuk dirinya sendiri, ada untuk urusan. Contoh begini, ini Pak, orang fakir, orang miskin, ini zakat dia terima karena dirinya sendiri. Dia dirinya sendiri. Tapi kalau dia gorimin, yang punya hutang, itu dia untuk membereskan urusan lain. Kartos tuh, tinu 8, ada untuk dirinya sendiri. Ada untuk beresin orang lain. Contoh, kenapa fisabilillah? Ada, karena untuk urusan yang lain, bukan untuk dirinya. Karena dia fisabilillah. Tapi kalau orang fakir miskin, untuk dirinya dia dapat zakat. Sekarang orang tua dapat gak menerima? Silahkan asal masuk yang ini, begitu. Tapi cing atuh budak mah ka bapak jeung ka indung maknya dibere zakat sakitu we. Pangmayarkeun. Ya, kalau ibu bayarin orang tua, contoh bapak nih orang tua saya miskin, saya bayarin lah zakatnya. Ustad gimana? Dia bebas. Ibu dapat sedekah, pahala sedekah, gitu. Sim kuring masuk kieu, sok bisi nu mariskin teu barega zakat, pangmayarkeun ku urang, engke urang menang pahala itu bebas sakitu we. Kan raos teh. Sok bagus itu berdayakan. Mas saya ada program ada apa? Penuntasan zakat fitrah bagi orang duafa. Bagus itu. Ya. Bikin Pak, rilis 30.000 bagi satu orang anak udah duafa. Ada 1.000 duafa dibayarkan ke orang. Orang menang pahala sedekah. Kalau duafa bebas dosa. Gitu kan? Dan zakat fitrah mah teu miskin jeung kaya, semua harus wajib. Makanya ini psikologisnya begini. Contoh, kalau orang punya hutang, dia dapat zakat kan? Tapi untuk urusan orang lain jangan dipakai untuk dirinya. Ongkoh gorimin, tapi manehna dipakai nyicil motor. Gorimin itu dia karena ini menutupi hutangnya. Makanya dari 8 itu dibagi 4, dibagi 2 kelompok. Ada untuk dirinya, ada untuk urusan orang lain. Saya saya tanya, amilin masuk ke mana? Amilin
Dirinya, karena dia sebagai amil, maka dia berhak menerima sebagai amilin. Dan orang amilin tidak tahu dia kaya dan tidak. Ketika dia kaya lalu dia dapat bagian, itu mau dikasihin mau tidak itu urusan lain. Itu urusan lain. Tapi dia untuk dirinya, fakir, miskin, amilin itu ya, yang untuk dirinya. Kan itu udah ada. Itu apa kriterianya. Lalu nanti Ibnu Sabil, Fisabilillah, ada Ibnu Fisabilillah, Gorimin, kemudian Mu'alaf. Nah, yang satu lagi Mu'alaf. Mu'alaf ini kan untuk dirinya. Mu'alaf untuk dirinya. Kalau ada orang Mu'alaf, dia dapat zakat untuk dirinya. Sebagai penenang dirinya. Oh iya, Islam teh bager gitu kan. Tapi di luar 4 yang itu, fakir, miskin, amil, Mu'alaf, itu masuk untuk urusan orang lain. Lihat surat At-Taubah ya. Dari 8 itu bagi 2 itu Pak. Kelompok pertama, kelompok kedua dikelompokkan oleh Allah sengaja supaya tidak ada urusan. Fisabilillah. Kenapa untuk orang sekalian? Ada fisabilillah. Ibnu Sabil di perjalanan, dia kan untuk menutupi perjalanannya. Ya. Nah, gitu. Ari Ustad ke mana? Mau nerima zakat. Kan? Ustadna teh nya fakir, nya miskin, loba hutang, komplit. Ya, mata kabehanana kadinyakeun. Nya ada usaha 8 aya, nya Mu'alaf di usaha teh. Ya, ada usaha. Apakah dari 8 itu bisa? Bisa saja. Setiap orang berbeda-beda kondisi. Begitu. Paham ya, Bu ya? Ini, kita kasih orang sedekah untuk dia bayar zakat, kita bebas, dia bebas, kita dapat pahala. Nah, ini untuk apa? Nah, ini detox dalam spiritualnya. Tadi colon cleansing ketika kita saum, dibersihkan perut kita oleh zakat. Oh, ya teh nikmat bula laporat tuh. Ya. Makanya zakat fitrah dikeluarkan itu pada waktu Id, ngaranna ge kan fitrah gitu kan. Ya. Jadi kalau ibu sekarang nitip namanya. Nitip itu. Nitip dulu. Pada kami ini nitip nih, jangan zakat fitrah berapa orang? 10 orang, beres. Nanti dikeluarkan sesuai dengan fitrahnya. Makanya ibu, Ustaz dari mana? Gampang dalilnya, Bu. Gampang dalilnya, Pak. Perempuan, maaf ini, orang yang meninggal dunia, lalu sudah nitip zakat, lalu dia meninggal sebelum Idul Fitri, maka zakatnya boleh dikembalikan kepada keluarganya. Boleh dikembalikan. Kenapa? Karena belum ada kewajiban bagi dirinya. Ya, dia udah dititipin zakat, meninggal sebelum Id. Kan panitia ambil kasih keluarganya lagi. Bu, ini gimana? Oh, nggak apa-apa, disodakohin aja. Kalau enggak, ya belum keluar zakat. Kan zakatnya belum dikeluarin sama dia, baru dititipin. Makanya begitu dia meninggal, malaman takdir pun meninggal, itu belum keluar zakat. Demikian pula dengan ibu yang hamil. Begitu. Ya. Kalau sudah 4 bulan keluar zakat, Bu. Tapi kalau di bawah 4 bulan tidak. Tidak. Kenapa? Kan belum ada roh. Dan roh itu kaitan dengan fitrah. Begitu. Asa kitu ya, enteng da zakat mah ngak nuurna. Teu kudu lieur. Mati sim kuring ningali aya nu nguruskeun zakat meunikeun ka rame, pagemu enon nunikeun ka pasea. Naon atuh dipaseakeun ieu teh? Saya yakin ini, kalau yang ngurusin zakat pasea, lain nguruskeun zakat, nguruskeun duit sakitu we. Nguruskan zakat mau apa saya mau da enteng atuh Bu, ku Allah diatur lagi sakieu kaluarna sakitu nah ini pikeun ka pasea parabut sagala pasti lain nguruskan zakat, nguruskan duit nu gitu ya, simpel aja kan gitu. Komola mengurus badag ieu mah karek saeutik sugan teh nu diuruskeun teh loba ngan sabaraha 1,5 juta nya 1,5 juta dikeun ka pasea Pak beak sa RW kabehanana ya. Da kieu da zakat mah hebatna, daya tariknya luar biasa. Ari ngaji tarada raek geura, ari tanpa ngurus zakat araya. Nya, teh energina teh hebatna teh. Jadi kadang-kadang doa araya we nararago. Ari kamarana atuh ngapoe ngaji. Nah, ya sibuk, ari keur ngurus zakat tuh sibuk. Nah, model gitu. Kenapa? Karena ini psikologis ini. Kenapa? Karena zakat dorongannya luar biasa, hebat sekali. Kadieu kan? Kadi ya kan? Ya. Kadi ya. Da moal teh kadi ya tuh. Betul kan? Subhanallah. Kita belajar Islam itu nikmat luar biasa. Jujur ini nikmat. Ya. Hartos banyak. Tuh, insya Allah lah. Saya yakin lah. Kita mah udah biasa Pak ya, ngurus bagi orang lain lah ya. Matak urang mah mudah-mudahan cinggar deh pahalana. Tong hulang-hulang Bu ngaluarkeun zakat mah.
Biar ngahulang we kieu. Nah, bu ngahulang we. Aya nu kasim kuring, usah nitip zakat kieu. Ibu atuh cing bunga atuh rek zakat mah. Kieu, ari ibu kunahan atuh cing teh teu bunga kieu. Nya cenah, ieu abdi cenah. Ya asa gede teuing kitu. Nya atuh jeung badi ah. Ngahulang-hulang kieu cing teh. Mun cenah Pak Ustad nya asa lalawang. Asa lalawang cenah mere zakat cenah. Rek didoakeun ku ustad cing teh Allahumma sholli alaihi. Dek kitukeun didoakeun teu jadi da ulang-ulang atuh. Ya, begitu. Paham itu? Satu. Ya, dua. Untuk detok yang kedua al-qalbu apa? Ala bidzikrillah tatmainnul qulub, zikir. Makanya nanti ada Allahu akbar Allahu akbar. La eta kana hate ni nyeblak ngadengi takbiran. Eta teh Bu. Borobo nyentok komo lamun ngeunaheun takbiran satakan aki-aki ngeunah kana hate ni ngeunah eta aki-aki ngeunaheun Pak kana hate teu bisa dibohong Allah bardak norak kitu aki-aki gerak takbiran bari ngecoplok ieu na ge waosna ge kagawe la ilaha illallah teh Bu dan ngeunaheun nyeblakan hatenya eta teh la ilaha illallah Allahu akbar komon buat jeung usan. Nikmat luar biasa. Kenapa? Dzikir yang paling hebat adalah la ilaha illallah. Wa ala dzikri dan puncak dzikir adalah la ilaha mata Idul Fitri moal panjang teh sakit teu we jeblak kana sagala sok. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil ham. Sekali ngucut ci socak teh. Ya Allah. Ni nikmat ieu nguping takbiran. Tidinya cirik hate ka Allah. Tidinya ibu bapak ngadoa mengpengker dibersihkeun hatena ku Allah. Ngadoa ka Allah. Rabbik firli hampunten diri abdi, suami saya, anak-anak saya, keluarga saya dan orang-orang tua saya yang sudah meninggal dunia. Sok tidinya ngadoa mengpengker bersih hati. Lalawar Bu. Dan ada yang takbiran di luar Idul Fitri mah da beda tuh. Nya. Model adan maghrib kan Ramadan eta teh ngeunah kana hate. Bulan lain mah biasa we ngadenge adzan maghrib teh tapi bulan Ramadan mah gagap-gagan atuh malahan mah aya nu telat adzan itu asih ka mana ieu ngelain geus aradan ieu can nya satu sina ka mana ieu teh sina telat wae adzan maghrib teh kitu geura susu teh teh muadzina keur buka ti heula nah eta makanya kejawab Pak ala bidzikrillah tatmainnul qulub kejawab sekarang di mana kudu bersih heula ieu na sok. Dikir teh ngeunah kana hate lamun bersih. Teu bersih mah moal. Urang mah maca Quran mah ngapoe atuh tapi nah ada asa teu aya pangaruhna naon. Da ieu can bersih. Lamun tos bersih mah moal kira sok. Makanya begitu beres Idul Fitri atau saum 30 dinten dibersihkeun ku Allah nguping kalimat la ilaha illallah ngagetar dina hate. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. La ilaha ngabri angkat salat Id. Saur Rasulullah apabila anda keluar dari rumah idza raja'a minal bait faqala Allahu akbar tah Bu bari angkat teh Pak eta entong ngobrol yang geus nanya atau engke ngabaso di balapan nya salat Id ge encan geus mikiran ngabaso ya paling itu geus aya baso beranak sih geus barol ya dina otak teh Pak baso jeung dikocok keur coba Insya Allah mungkin tapi saudara ikhlasna tos lapar coba lain atuh galawar teh takbiran atuh pancek Nabi ge ketika keluar rumah takbir Anda sampai ila musholla sampai tempat sholat kita sampai lapang nih cerek engke khotib naik eureun takbiranana ayeuna mah wayahna sok ngobrol iya mah gerak-gerak lempang rek ke sholat Id pasti aja bisa pamaji jeung salaki jadi moal cenah ka ditu teh ka Bali teh moal atuh mah ada duit can aya cenah mun moal mah rek dieu cenah rek ditu nah para bu tempat atuh arena itu atuh serangan atuh tah Bu sakapeung teu kaharti ku nu kieu teh ngaganggu eta teh
Jadi si hati teh jadi we teu tumanina da dirudetkeun kuno kitu. Aslina Pak. Jangan terus make calana meuni teu pantes. Cing atuh barang mah atuh make jeung mikiran calana atuh ibu. Kan bae atuh kayak lamun salah kita di calana teh kare carekan. Ieu mah dari calana dipikiran. Aduh suntung bobor natung eta jadi merosot gitu. Atuh nepikeun ka tempat itu da pasih atuh. Hari ibu kumaha? Udah Allahu Akbar Allahu Akbar. Geus tong ningalina naon. Tong ningalina naon? Wayahna dipikeun ka salat kengke geus beres eta tidinya sok. Buk-buk kitu naon. Nah penting heula ikeu bersihkeun heula. Makanya kan Rasul ngajarin apabila berangkat dia jalan sini, ketika pulang jalan yang berbeda. Kenapa Ustaz dibedain? Supados naon Bu? Karena nanti supaya banyak tanah-tanah yang diinjak oleh kita dan itu akan menjadi saksi pada yaumul qiyamah bahwa kita hari itu sedang bertakarub kepada Allah. Semua tanah yang kita injak, oh eta luar biasa Bu. Jadi saksi engke dina poe kiamat, loba tanah nu dicicik kurang dijajak. Jalan kali itu kadi jalan. Kalau dalam teori ilmu NLP itu namanya mengaktifkan otak kiri dan otak kanan. Kenapa? Karena kalau dia selalu dalam satu arah, itu otak kirinya saja atau satu arah otak kanan aja, maka dibalanskan. Dan di hari itu orang bisa sedekah. Ayo budak, dia langsung THR. Nah, otak kanan. Ya, begitu. Ya, kan gitu. Kade ngumpul. Dibilang otak kiri. Nah, tanya. Nah, dibilang lah kurang tusen nah, sini duit teh bayarin kabeh. Neangan anu gambar monyet anu. Tah eta otak kiri, begitu gambar monyet. Tah otak kanan. Kitu eta teh, tetek diajar eta teh. Kalau berangkat sini, pulang sini, itu kan begitu teorinya. Nah, gitu punya. Hartos. Tuh, gitu. Ngebersihkeun dia. Alhamdulillah. Ya. Nah, terus ngaharilian artos kan urang nya geus ngaharilian duit nah aja nu 2000-an. Nah 2000 beras disebut teh. Meni bunga eta teh ningali bae. Si budak teh dibere 2000 teh dah heuras da bunga eta teh. Ari dibere 100.000 mungan Pak. Ini 100.000 asna leuleus kitu. Ada berapa 2000? Oh, atuh naon heuras. Jadi ayeuna mah Bu, teu ningali nominal, nu penting heuras. Nya. Ibu ge sarua. Jangkung badan lulus. Nya. Mending leutik kok heuras. Nya jangkung badan. Sarua eta. Ta Idul Fitri teh. Bunga alhamdulillahnya. Kan malah dah terakhir ya. Terakhir ngaji beakeun kabehanana. Nya. Nah usah siga nalar nafsu. Lain nalar nafsu. Lain nalar nafsu. Ari ibu geus menang parsel. Ayo usah kabeh ngadaroakeun hongkong. Usaha cing sehat. Alhamdulillah amin. Kabeh eta jelema jamaah ngadoakeun sehat. Oh bener iki jajan. Mata terakhir teh ngaji cicelebetan we. Lain ustad lucu lain itu mah. Lain ustad lucu ayo ustad lain. Ngaji terakhir amuk-amukan we. Pokok jamaah ustad kunaon sih. Kan ieu mah ngaleahkeun nafsu gitu. Aneh kira hari ustad 30 dinten cenah abdi di dieu ngajar na 30 dinten di masjid ieu teh cenah abdi cenah diantep we kieu hari itu geura anu ieu jodoh dibere hari abdi henteu jadi nafsu abdi cenah eta dongeng ustad kamari dia di ditu paling ditu sakedik kana bolah ngara teh stres punten pada kudah kiat tuh dari lebaran atuh menyerek lebaran ngaharuan sok ibu kacipna sok simkuring lamun rek lebaran kieu mah kunaon mah dikira teh ieu Pak tengah kali cingit teh asa dicingit kitu karasahan tah eta tos lebet gangguan jiwa. Ya rek sok kan wae kaluarkeun heula hormon gitu ya hormon nya kan ya Bu. Tuh satu lagi ya. Lihat Bu, lihat nih ya. Batnun zakat. Kemudian al-qalbu
kita dengan zikir, ya. Akbar, itu aja. Banyak, karena puncak zikir la ilaha illallah. Makanya orang meninggal dunia mengucapkan la ilaha illallah, betul kan? Ini kudu nikmat seperti takbiran teh la ilaha illallah terek maut teh. Orang kudu bisa mata kalau Rasul tadi kan orang yang dapat dua kebahagiaan, satu ketika kedua ketika bertemu Tuhan, betul kan? Jadi ketika bertemu Tuhan kalimat la ilaha illallah teh seperti lebaran. Ini bunga hati teh, ya Allah ini bunga kieu. Jadi keur sakarat teh kalimat la ilaha illallah teh ini bunga teh. Eta teh Pak hese diajarna teh lalawor. Eta urang kudu. Makanya yang ketiga al-fikru ditutup dengan apa? Al-ilm. Makanya ketika Id ada sholat dan ada khutbah. Khutbah Id adalah bagian penutup dari ilmu itu. Untuk apa? Id sehat. Mata lamun ibu ke khutbah bapak ulah wakabubar. Eta teh bagian untuk mendetok. Dengarkan materi. Mungkin akan ada yang membuat materi itu sebagai closing bagi kehidupan kita. Wah ini ya, materi ini enggak panjang tapi kena. Saya akan memperbaiki hidup ke depan. Itu kan begitu. Kenapa? Karena pikiran maku ilmu, lamun hate maku zikir, lamun beteng maku zakat sedekah. Psikologisnya begitu. Makanya jangan dulu ini. Ibu harus kalau belum beres jangan dulu dibuka kena. Diem aja, bapak kade Pak. Dari mah sarua khutbah Jumat. Sami, nang Jumatan mah khutbah heula terus salat, ieu mah salat heula terus khutbah, dah kitu-kitu kan. Makanya jangan ada yang ngobrol. Ya. Iya weh gitu kan. Jangan ada yang ngobrol, jangan ada dulu aktivitas. Dengarkan, kenapa? Ini untuk detok ini pikirannya. Ieu mah geracan geus jeung cing kaloleset gitu. Kerek beres sholat, ustad kerek naik, dia koleset, baralik. Tutup atuku ilmu Ramadan teh. Nah, diem bu, dan gak lama, enggak ada yang sampai 2 jam setengah, enggak. Atuh cenah ieu nilai latung cenah ceramah teh. Paling ieu tinggal dulur geus ngagelek di imah. Kan badak kayak ngadaguan urang. Da mau dipikeun ka panas kieu moal atuh. Da ustad ge boga harga diri. Ya iya ada usah bisa boga loba kunjungan mah nya rek lila teh naik nanaonan. Ya, Ibu, kenapa? Tapi itu ilmu tutup. Bapak seperti Jumatan saja. Kade, Pak, jangan ada yang rokok kalau bisa ya. Karena itu mengganggu nilai ilmunya. Diam aja lah ada muali lah mual. Ya mana asyajul birat langsung. Pak gemut. Wah, Pak belit cing laleos geura Bu. Aya naon? Berarti ti luhurna ge tos teu bersih. Tos teu bersih. Udah tekankan itu. Ini psikologisnya luar biasa. Kan beres Id bareng kabehanana, ibu sok tinggal, bapak tepang jeung jari. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan amal saya dengan amal kamu diterima oleh Allah. Bersih hati kan, bersih pikiran, bersih ieu. Jebret poe eta sagala asup kana beuteung deui. Nya, kan sagala kabehanana poe eta mah soknya. Pakaulan atuh kenapa? Karena kata Rasul tidak boleh ada yang puasa di hari itu. Haram puasa di hari itu. Boleh mulai Syawal, Nyawalan itu hari kedua, ketiga dan selanjutnya. Hari itu nggak boleh ada yang puasa. Kata Rasulullah harus makan. Makanya disebut fitrah. Fitrah itu artinya dibuka. Si perut dibuka, tidak boleh ditutup kembali. Nggak boleh. Makanya mau berangkat Id boleh makan dulu. Nah, betul kan? Mau berangkat Id kan makan dulu. Ya, Idul Fitri mah. Kenapa? Karena supaya nanti agak lama ke sana. Kalau Idul Adha boleh nanti makannya pulang karena akan penyembelihan. Itu kan teori psikologis itu teh. Jadi Rasul teh ngatur teh hebat. Dan sebelum sholat Id itu ibu bapak harus mandi dulu dan mandinya wajib. Mandinya wajib untuk membersihkan apa? Coba hari ibak di mana? Lamun wudu itu yang dikumbah 5. Kalau mandi semua dari ujung ini sampai ujung ini. Dan itu secara kejiwaan itu bagus itu. Seger atuh Pak. Tok Bu, ibak, jebret, sholat subuh ibak, jebret. Kenapa? Semua mandi, bersihkan semuanya. Ini kepikiran, yang ini ke indera, dada untuk apa? Supaya nanti kita bersih, badan, tangan juga semua dibersihkan oleh Allah. Mandinya wajib, tidak boleh tidak. Seperti pada Jumatan Pak, ibaknya seperti pada Jumat. Brus sadayana, ya, brus sadayana. Ustaz mandinya gimana? Silahkan, yang penting semuanya terair, tidak boleh ada yang tidak terairi. Nanti boleh wudu dulu, boleh nanti wudu di akhir, silahkan. Yang penting sudah mandi boleh. Toh sakit itu Bu, tuang heula. Nabi mah sok tuang 3 korma.
lalu minum. Nah, urang tilu kupat sih gede kieu. Bisa gue dek kieu ngadungkuk da coba rek boga salat ini kumaha dari ibu eta teh can naon can dioporan can make tumis ada saged ngaguluk atuh sakieu pogo we atuh dalahar teh wanina atuh Pak makan nggak apa-apa itu silakan ini menunjukkan kenapa hari itu dia boleh ada yang saum ya kemudian ibu pakai baju yang kalau Rasul labisa hibarah baju Yaman jarang Rasul memakai baju Yaman. Kenapa? Karena itu baju yang terbaik. Baju lain baju anyar. Baju nu alus sakitu we. Ulah anu biasa. Ibu biasa ngaos nu ieu, tatu lebaran mah ganti atuh. Nu eta keneh, eta nu kamari ibu nuhun. Dawios daraoseun, lain daraoseun atuh cing atuh saeutik mah nya. Ada urang teh ngarek tingali gaya Islam teh atuh gara raya. Ulah eleh ku batur mah Pak, unggal minggu rek ibadah gara raya. Urang mah tinggal satahun sakali. Gaya teh. Nya. Sok teu naon. Tok ibu anggot, budak pakaian, cing pantes budak nya. Cing pantes. Bapak tingali, sok tingali, katingali bapak. Senamani ku ibu. Da hese man diatur lalaki. Lalawora, ibu-ibu masa poe 3 kali mani, lalaki mah 3 poe sakali. Tok ibakan make baju, make pengharum, berangkat. Sok ibu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa dilapak? Kenapa dilapak? Secara psikologis terjadi saturasi oksigen. Bagus oksigen itu. Plong hate teh. Kitu eta teh. Biwarang di lapang teh eta. Nya, orang akan terlihat ada aura positif keluar semuanya karena di sana oleh Allah sedang disedot energi-energi negatif oleh alam, oleh nitrogen yang ada di alam. Karena kemarin sudah difokuskan semuanya di masjid. Termasuk itikaf tidak boleh keluar dari masjid. Wayahna idma kalaluar. So, itu aja begitu. Saya tidak membahas perbedaan pendapat, tidak. Iya masalah psikologis gitu. Sok ibu, lamun sholat enjing-enjing di luar, ngaos enjing-enjing di luar, dah seger ka dieu teh. Seger ka dieu teh Bu. Beda atuh nya. Apa? Begitu. Beres pula, beres khutbah, beres ibu. Taqabbalallahu minna wa minkum. Silahkan bersilaturahmi. Sok papatkeun. Ustad jadinya kenging piknik, sok ari baroga duit. Nya asal baroga duit we. Da aya larangan eta. Termasuk nanti kita mengunjungi siapapun.